A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang akan menyebutkan nama Allah Subhanahu wa taala. Kali ini gue persembahkan untuk kalian semuanya lewat satu persembahan pertama yaitu Lenser dan Panorama, persembahan dari Warlan Muda yang punya gaya.
Jarang si mama mohon. Anu alhamdulillah wargi sadaya. Orang salim heula ngarah kenal ngarah akrab. Aduh si cantik incu uwa. Salim gelis salim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim Maha Suci Allah. Ini si ganteng cuk. Aduh. Alhamdulillah wargi sadaya. Jauh henteu burung cunduk anggang henteu burung datang ngantet merelekeun poen ngitung taun ngetang bulanna ngantet poena dugikeun ka ayeuna anu diangge syukuran walimatul hitan kali walimatul rasul ya Allah ya Rahman ya Rahim syada canagarapan dikawitan sakumaha biasa urang sami menekungna kanu agung itu urang munajat kanu kawasa urang doakeun urang alihna sing jianten jalmi anu soleh amin ya Allah anu istrina sing jianten jalmi anu soleh ah geris wabil khusus taat ka ibuna taat ka ramana taat ka pemerintahan sareng taat kana ajaran agama urang sadaya ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakumaha biasa wargi sadaya salam ka wilujengan salam ka agama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh daun salam daun ceram jawab salam nak kurang ramai padahal cing saha jalmina anu ngajawab salam saha wae di antawisna ieu salam kedah diwaler margi tina kecap salam eta ulah dianggap lalawara margi nyalametkeun nya cing saha anu ngajawab salam insyaallah pintu sawarga dibukakeun serepe bring we ngabring ka dinya nya anu mantak sakali deui urang babarengan ka sawarga jeung akeun cuy assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wa bi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulillah rasa syukur heulanya tu urang syukuran kanu agung anu nyiptakeun bumi langit sawarga sareng pangeusin katut urang sadaya salaku umat rehna naon mantenna ka urang sadaya parantos masihan kasehatan hiji nikmat kakiatan kaimanan utamina nikmatna dina nikmatna Islam yaitu subhanallah walhamdulillah henteu luput sareng teu lepat sholawatna kali salamugi ginuluran ka baginda alam jungjunan urang kangjeng nabi besar kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakula wargina ka para sahabatna tur dugikeun ka urang sadaya salaku umatna anu insyaallah taat kana ajaran mantena amin ya Allah ya rabbul alamin wargi sadaya ti rombongan putra lodaya warlan muda dina danget ieu nohonan pangulem sahibul maqasid saur hayang dipapag cenaku kilengser ieu ulah ditanyakeun sunatna ulah ditaroskeun parduna ieu mah hiji budaya wabil khusus budaya Jawa Barat itu tah ieu teh disebutna teh upacara adat bapak mangga wargi sadaya upacara adat urang dikawitan Udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Astagfirullahaladzim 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 Mingkuli dan bin adim Wa atubu ilaih Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad sallallahu
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Oh, amit ampun, amit ampun, amit ampun, amit kanu kagungan lembur. Nada agungnya palu, nada panjang pangampura, nu calik jadi candoli, rawuh nu papajangan. Kaluhur kasang rumuhun kahan, kasang batara kabatar, kabatari kabatara nagaranya, kabatari naga umpi. Nudi anut putra ratu, nudi sembah putra menak, di anut pet ratu nadi sembah pedah menak. Aksari akarana aksara budak nantung dina kuung-kuung nincakana teja mentrang. Munturun ti marga hayu datang ati marca padang, mipir-mipir katumbiri montang kajukut palias. Kaitung lewih halus nak moal terjadi bunga nak pang beda di sasarina luar tina biasa. Dipupruk di dama-dama ku ibu sarang kurama, diatur sakama-kama sakadar gesan utama anu kasep anu gelis. Omat pisan masing hati catet dina jero ati pangraksa robul ijati ujang mengsak jadi jelang arti. Sing inget waktu dikandung di gua garba nyarindung salapang bulan ku badung matak di rajah ku kidung. Syabulan eker ngaherang tilu bulan ges gumulung genep bulannya mangrupa. Tujuh bulan mengusik putih di bali nincak di jatinya ujang neng gubrakan di araran sang guyubun putih. Di jaring cenaku indung peti di jagana cenaku indung berang ibu peting na lo banyaring marga ujang neng asok ngarungsing duh pomateng kasep gelis kanya ah ka ibu cangki. Senamun ujang na kulam tiberang ibu tara betah nganjang lantaran ka ujang melang mata ka ibu sing nalang kasep. Dah yerek mapatahan wereh arek disunatan wereh arek dirasulan poma ulah lumpatan bisi jadi pasenatan. Isuk lamun rek dikeret poma ulah pondok keret sumawana jeng mungkeret sing tagar ulah mungkeret. Jeng ujang ulah ririwit sumawana jeng berwit abeh diharudung duit sarta pada mere duit. Sakit tu nu disuhun kena ka gusti nu ngayuga kena kawasana mahilikan mugia kalaksana ke. Atu cenai nawa gewa bade elingan dey kanunan dey cahaya lembur pirang sari pongpok wetan kidul kulon kaler bilih kata bukuna bilih karempak rarangan anak kacek cokan kagandengan kagelhan. Dibaktian ku sayana dengan leutin anak katut sang ruangna no aya di padaringan. Atu cenah wae oge bade elingan deui bilih aya setan Suleman Silemin anu ti kaler nu ti kidul urang pulang ke deui masing-masing ka tempatna itu. Terojol setan tewetan urang pulangkeun ka wetan nu pangabekina beuleum ketan hayang dibagikeun ku Kang Deni. Kang Deni nyanggakeun. Geus ngabrul deui ti beulah kidul ya setan-setan gundul. Cenah nu pangabekina hayang beuleum bakatul. Anu ngabikeun anak ku Kang Osnoy. Cenah Kang Osnoy tah bagian juri gundul anjeun bagi geunju. Geus ngajejer deui di beulah kaler ieu setan eukeur teler ieu juri eukeur teler ieu nu pangabekina cenah ieu mah hayang lotek genjer
yang dibagikan anakku Kang Anto Alparigi anu ngagaduhan warlan muda teh Kang Anto sok bagikeun tah lotek kenjer kanu dikale. Sing torojo tibelah kulon ieu setan-setan bolon ieu jurik-jurik bolon ieu ajurik teh anak buah wasablon jang apal wasablon anu sukuna buntung teh palalangor boga jurik 15 blon ulah deuk ngaganggu teh hayang beuleum betul pek bagikeun ku anjeun blon nyanggake. Sakitu nu disuhunkeun ka Gusti nu ngayuga keunu kawasana mah hilikeun mugia kalaksanakeun anu kasep anu geulis sok urang heula sakedap cucu urang sungkem kanu jadi mamah nyuhunkeun pangampura cucu ya Allah ya Rahman ya Rahim maha suci Allah udaran heula sakedeung ka diterapkeun deui nya ya Allah ieu nu disebut upacara adatna teh ieu Pak mohon hiji anak kanu jadi indung sebab indung tunggulna rahayu bapak tangkalna darajat ya Allah ya Rahman ya Rahim maha suci Allah mamah dedeh hampura mamah tiluhur seujung rambut di handap sahibas dampal mamah pun kitu deui ka ninina ka akin ka uyutna beh dituna ya Allah Rahman ya Allah anu parantos mayunan dedek Gusti nu kaguna nyiptakeun bumi langit sawarga sareng panggung anu kasep putra mamah putra mimi kasep anak kakolot minta dihampur kernu jadi kolot mah boro-boro dipenta kasep salajan tadi penta geus muncur jeung geus ngocor kanu jadi anak dambung sadaya lagi anakna balangsa lintang pidoa indung sareng pidoa anu jadi bapak ya Allah ya Rahman ya Rahim tak ayana murubut kening cai soca mamah ninggang kena sirah anjin kasep hiji cai soca anu mawa berkah sebabna naon ai cose cai soca indung murag anu jadi anak sahawai ibu-ibu di dia muragna cai soca anu jadi anak nah hiji cai soca anu baberkah sebab disaksian ku para nabi ku para wali ku para malaikat teu karasa ajeun bubrag ka dunya geuning cu geus gede sagede kieu ya Allah ya Rahman ya Rahim sempat cicing dina beuteung indung beuteung mamah melendung sepungguh kaliwat langkung tapi mamah teu pundung kasep margi takdirna tinu agung ya Allah ya Rahman tagu berang kadunya anjin lain hansa ukur mama hukum suhunkan pidoa kanu jadi bapak sok ngalih kaset kanu jadi bapak ya Allah ya Rahman ya Rahim maha suci bapak dede hampura bapak tiluhur saujung dihanam sahibat bapak pun tanganin lintang tika indung sarang ka bapak margi indung tunggul narahayu bapak tangkal nadarajat anu ngusahakeun dedek berang peting tepon amah eueuh waktu bapak keur ngabelaan anu jadi anak sarang nu jadi indung anjeun itu bapak henteu arah henteu subaha kasep dihampura ku bapak geuning cacak anjeun mas budak kene tapi masih letik gede geus ngarti cara adab-adaban bener kasep munjung mah ulah ka gunung tapi munjung kudu ka indung muja ulah di ka sagara tapi muja kudu ka bapa tah ayeuna ku bapa dilaksanakeun hayang nonggang sisingaan warla muda hayang dipapagna cenah ku kelengser sok tungganganeun anjeun mangga adu kasep tungganganeun anjeun A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatih ugliko wal khatimi limasabaq
nasiril haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqqa qadrihi wa miqdarihi ghurihil adib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa banar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.